bahas lagi pak. Gitu hari ngaji hari mana? Marukan rek karaba gurubug sakadar beres enggak. Saya tidak dibebani prinsip tamat, dibebani prinsip tadi. Faham, keyakinan, mencerang, cerah, balik siap gawe jihad lillahi taala. Hidupkan umat, bawa selamatkan Indonesia. Ini aran euy, lain hikam, lain tasawuf keyeum. Tasawuf keyeum kos keong. Jubah, badag, udeng segede tolo. Tasbe segede gede. Nung asin kadituna surud. Hahakan lu berikna. Tatanyakeun teh ka beliau. Kunaon anu sasobatan jeung beliau? Lain teu perlu bantuan. Tapi kita utamakan kerja pengabdian. Rupa mawarna talikan anwar. Terkadang cahaya itu sudah mau masuk pada Anda. Allahu nurus samawati wal ard. Cahaya Allah adalah cahaya langit bumi, tidak pernah berhenti. Ruang ini semuanya disebrot, disemprot dengan cahaya Allah. Tetapi pawajadatil qalba naon teteh? Mahsuan biswaril asar. Di dalam kalbu yang harusnya kalbu adalah kamar Allah, bait Allah, kita penuhi dengan tadi tea budak menjeret. Peti japuh tarasi diahu tadi ingat tadi karena tarasi diahu bararau cek cahaya teh mungah mau nau nau balik deh itu tanya partahalat ini teh munur cahaya nanti munur min haesu nasalat tadi turun tidinya balik deh kadinya kukituna parigol baka minal agyar makhluk. Jangan terlalu menyebut bahwa yang disebutkan dunia adalah harta. Ini kekeliruan mendasar. Sering kita menyebut bahwa dunia adalah, maka orang yang banyak hartanya disebut banyak. Orang yang tidak punya harta disebut tidak punya. Keliru beriki seperti itu. Dengarkan. Ari dunia, sakabeh perkara. Nutidi terdijiun manfaat. Ka akhirat. Saya ulang, yuk. Hari dunia teh nyaeta segala perkara nutidi bawa manfaat ka akhirat. Eta jangan hasan dunia teh. Tadi bawa manfaat ka? Itu namanya. Jelema harta loba tapi dipake manfaat ke akhirat lain dunia. Jelema sakala teu boga. Kang, kunaon Kang teu salat nih, mah menjelema teu boga di majelis salat nih. Ngaji atuh ngaji. Itu kumaha? Cing. Loba dunya na teu jelema kitu. Tah, ya. Robah cara berpikir definisinya. Yang disebutkan banyak dunya, orang yang hidupnya tidak bermanfaat untuk akhirat. Benghar teu dimanfaatkeun ka pi akhiratan, maka dia ahli dunya, miskin. Tapi kemiskinanana teu dijieun pi akhiratan, miskin dunya. Nya miskin nya tukang dunya gitu maksudnya. Jadi orang malah jenteng dunya loba tapi pi akhiratan heeh. Satujo. Lain surudut. Lain. Jangan nyandi lain surudut gitu. Parikol maka minal agyar yamlahul arif ma'arif wal asror. Di mana iwalti Allah diusir tina kalbu, maka cahaya Allah anu asuh. Dunya mah di mana? Da teu diasupkeun kana hate ge da. Da moal asup. Moal sok mobil asupkeun ka sina ka jero. Kacape-cape. Geun bae gede. Jaga we garasina. Teu kudu diasupkeun kana hate. Da lah asup ge kana hate nu maling mah maling motor heuh. Ya. Baik, lanjut. Ajengan Hasan. Mangga, ajengan Hasan aos. Ajengan Hasan, Iqra. Iqra. Mana teu kan? Ya. La tastati minhun nawala walakin tastitu amin nafsika wujudal iqbal. Wujudal iqbal.
Nih, jadi alhamdulillah bersilaturahmi sok kadinya. Malam pertama kemari ieu Kang Haji Datep memberikan sekapur sirih, lajeng Pak Haji Sukma, lajeng Pak Marwan, lajeng sadé kemari Pak Mustofa, lajeng sadé Pak Profesor Nien. Sebenarnya saya juga ingin menghadirkan Profesor Dedi ya. Tapi beliau barangkali sibuk, acan sumping ka dieu. Sok ka dinya sararea. Tarakwa ka Gusti Allah, ari ikhlas hatena sararea. Ieu geus geus dibahas, hayo pangnebakeun naon kira-kira eusina. Sir geratak sir, sir eta gobanggong sir. Cabe beureum lada. Sir eta geratak sir, baju beureum nusaha. Na baheula keur di SD aing ngahareuyan babaturan. Ayo sir eta geratak sir. Lamun maneh ibadah ka Allah, keinginanmu belum dikabulkan oleh Allah, tong nyalahkeun Allah kitu ajengan hazar. La tastabdi min hunawal. Tong dianggap istibda, nakulilailah teuing, nakutangge, nakuhese, walakin istabdi min nafsika wujudal iqbal. Nu kudu dianggap naon ai hese ini teh? Telat ini tangge yeumeuh teh naon? Talangke, nu kudu dianggap talangke, dianggap ngulet lah. Mah maneh eta wujudal iqbal. Kekonengan. Jalan geus disediakeun, kendaraan geus aya, hayo atuh. Da lain kieu. Euy, ari ibadahna ka urang, kumaha ibadahna kumaha maneh? Kumaha jalanna teuing jeung Allah? Gusti atuh turunkeun kitab moal ah alok kertas. Utus atuh rasul mu. Ripu hirup. Ieu mah dibelel-belel ku Gusti. Tah rasulna, tah utusanana. Tah aturanana, tah kieu jalanna, tah kieu daharna, kieu makena, fasilitas disediakeun ku Allah. Masih keneh ngulet keneh wae teh hararayak, jeung Allah teh nyalahkeun aing, salahkeun diri sorangan. Lanjut. Hukukun hukukun fil auqati yumkinu qada'uha. Wa hukukul auqati la yumkinu qada'uha idma min waqtin. Yaruddu illa walillahi alaika fihi haqqun jadidun wa amrun akidun fa kaifa taqdi fihi haqqu ghairihi haqqu ghairihi wa anta lam taqdi haqqallahi fihi. Allah lem eta pelem. Pokoknya mun manghinu pelem kudu bebeja anak kadinya pistengiluan. Hei lamun orang kena uzur kasarean eueuh nu ngageuingkeun atawa ilang akal uzur teu salat uzur kade ulah sebut eueuh uzur salat di mana urang kakeunaan uzur salat tapi ka teu salat kodoan. Hati-hati kawan-kawan kita ada kelompok yang menyebutkan la kodo api salat eueuh kodo dina salat galak galak gitu ari itu ai lauk lauk bogo gitu ai galak kutarik gitu pematilan matil nak aja lama model kieu mah dikit tuh ai ngah nang sita ngomong naon muni tarik di mana-mana la kudu api salat la kudu api salat teh adalah kudu dalam salat eta mah dina bab head. Dina bab head jelema teu salat ku sabab head teu kudu dikodoan. Teu puasa ku sabab head kudu dikodoan. La kodo api salat. Ari jelema biasa nu teu head. Kena uzur tapi ka teu salat, engke dina waktuna aya kodo. Tuh tanya hukukun fil auqat. Hak waktu yumkinu qada'uha. Bisa dikodoan. Kamari asar kaliwat. Ah. Kamari henteu ulah ngajak ulah ngajak mah. Di kodoan weh. Hak waktu. Waktu punya hak. Asar kamari poe Senin tadi tanya. Kudu dipake sholat asar. Kodo mah teu kudu dina waktu asar deui. Pokoknya ngaran-ngaran sholat di luar waktu na kodo ngaran. Hukukun fil auqat yumkinu qada'uha.
Atuh ari kitu mah jenengkeun bae bisa dikodoan mangke deui we. Wa hukukul auqat la yumkinu qadauha. Nu teu bisa dikodoan mah hak waktu. Artinya begini. Senin jam 4 kemarin tidak akan datang lagi sampai kiamat. Kalaupun minggu depan ada Senin, geus lain Senin nu kamari. Jam 4-nya bisa datang lagi besok, tapi jam 4 yang besok bukan yang kemarin. Soal waktu ya, tadi disebutkan wal asri, kuwa wal asri. Demi waktu, demi waktu. Ai waktu teh kesempatan. Ai main bola teh sabaraha jam teh? 2 kali turun teh. 80 lah adanya hoda anak pemain gerot atuh, ngan kelas kampung. Bedana segitu, pemain gerot ngan kelas kampung. Anu pirimit 17 kali teu out teuing heuh. Salagi bisa dicokel mah eueuh-eueuh teuing bolana jeruk aing Allah. Pan isi motorna ieu nagrog isi motorna. Ayo motor, mungkin disurukan mungkin babaduk geus beguh. Kalakuan dewek teh. Aduh ampun, teu ka bangsa kitu teh si Utun. Entong disebut surudut kitu mah. Tama kasenian. Pokona daerah kacamatan ieu mah eueuh tumpat tiwanieun diadu jeung nagrog mah PSPGN disebutna. Persatuan Sepak Bola Putra Gunung. Disebutna pan anak gunung gede. Sakali mangsa euy aya nu ngajakan main di Secapa. Baheula mah lain Secapa nyebutna teh naon teh? Akabri. Beh ditu deui kungsi SPN. SPN. Sekolah Polisi Nasional. Ceritana, waduh anakku sebab di dieu atuh si motor gagah teh ya sok lah cenah. Di lapang ukuran nasional di SPN mah Secapa. Lawanna ternyata barudak kota make pemain Persi. Pemain Sukabumi nu terlatih. Ieu pemain grot tapi kampungan. Gunung jadi kelas Tarsan. Itu budak kota. Cetak aing sakurang-kurangna 3 yeuh meunang. Dire main bener. Euy. Otot tidak kuat menghadapi otak. Lolompatan dewek timimiti ti ka setengah main ngan ka bagian 3 kali nyepak. Hih, tirilik ka dieu acelengkeun ka ditu, tirilik ka ditu acelengkeun babel cita aing. Teripuh eleh 8. Tong loba omong. Nu teu nyaho bejaan. Hey guys, seuri cingana, seuri heula cingana. Dina kaislaman mah maneh teh kitu, maneh teh kelas otot. Digiclek ku Nasrani cerdas otakna, ku Yahudi cerdas otakna, ngageuleuyeung urang geus aleh sabala kali. Oh, seuri teh teu lila euy. Panya teh moal kalinya jorna ari hikam. Lain ke tukang tas we poin teh si Abu Ibu Lago nu ngomong teh. Sok hayale gegna dewek seutik. Ku batur teh diuyahan atuh muihan maneh dewek. Hay kuring teh kagok ngobrol jeung kawan-kawan. Ti partai-partai mah geus biasa ti baritu. Tuh, hak waktu mah euy layung kitu kodoha. Teu bisa dibayar. Bumi berputar terus. Tidak bisa dibalik. Hari eta panon poe berputar da babari nu disebutkeun panon poe bijil ti belah wetan mah ceuk Allah ka malaikat nu nyekelna moal kieu ngagerodana kat moal kitu moal da leuwih si ukat malaikat balikeun hayang muhina ka dieu tak kitu eta disebutkeun bijil panon poe ti wetan lain panon poe nongkol ti wetan lain bumi nu diputar kebalik. Oh izma min waqtin yaridu illa walillahi alaihi fiha. Setiap waktu napas berlalu, maka di situ ada hak Allah. Jadi yang baru, ganti menit, ganti hak Allah. Hati-hati, hak dan kewajiban. Hak Allah adalah perkara nu kurang kudu dipasrahkan ke Allah. Sebab eta hak Allah. Hak orang, perkara nu ka Allah dibikin ke orang. Hati-hati kalimat hak. Hak dan kewajiban, peribahasa. Hak dan kewajiban. Hak adalah yang bisa kita tarik dari sana. Hak dia yang bisa ditarik dari kita untuk dia. Setiap itu ada hak jadid.
Setiap menit Allah teh nunggu. Mana setoran teh eueuh wae. Tiap denyut. Karena itu ada zikir khofi. Allah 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 Allah. Nyalur we. Keur pingpong, keur badminton, keur olahraga, keur nguseup, keur ngaji, keur naon, jalan we ka ditu. Di kamar mandi sekalipun aya hak Allahna, kudu jalan we ka ditu. Teu meunang sote babacaan letah di kamar mandi, zikir ka hate mah kudu terus. Kalau disebutkan zikir hati, tidak boleh di kamar mandi, kumaha lamun kabeneran imahna deukeut jalan gede. Barang kebenaran kermani atau kermicun ayat truk nyelonong hek teu meunang inget ka Allah paehna keur poho ning teu ni uni uni dasar budak ngagrog teh kana kitu tuman pantuman surak lang layangan beulah sapi kitu tuh ayo hadena geus iya sadikit atos terus katampi eta saratanan encan engke di sakalikeun kabehanana sakalikeun kabehanana ijazah urang carioskeun. Tuh, hak jadid. Wa amrun akid. Perkara penting. Kae patak tipihi hak kogoyri. Arek kumaha digantianana. Kesempatannya sudah berlalu. Main bola teh sajam setengah tadi diomongkan. Asupna mah teu sajam. Bola asupna umpamana sajam. Teng, kena gawang temui hula. Kamana bol, cekurang ke bola. Rek asup. Kieu penonton jeung pemain sarerea. Ule. Ente main sakit tulilah nanti. Satu detik Lailatul Qadar namanya. Satu detik dis. Bagaimana mewujudkan dis? Gol ke Allah, gol ke Allah, gol ke Allah, gol ke Allah. Apapun ngurus negara gol. Kudu di ka Allah kan dari itu nah. Indonesia hese maju kurang gol. Tenemus kan itu. Mulak di dia. Mulak. Muter. Matak jalan pun kudu digiring, dipasang, disetel. Hei diorang pemainnya resepnya ngadu bincurang. Gawang asli langit. Kumahasangkan asup, oi. Nyokot kopeah dua, pasangkan jadi gawang. Mana rek naon orang batu ah. Mana rek naon orang pager. Jadi loba gawang teh. Mantak surak minang asup tara. Weo asup lain. Lain. Naon gitu. Tukang baso ka benoh. Weo asup lain. Lain. Naon gitu. Babaturan pengkor. Namana gawang na ting ka mana teteh. Ayata naon na tu. Ah biasa weto ke gawangan. Umat Islam di Indonesia hari ini seperti itu. Masing-masing kelompok bikin gawang masing-masing. Gawang asli langit. Keselamatan negara, kebangsaan. Bhinneka Tunggal Ika. Kita sebagai orang NU. Pancasila. NKRI. Undang-Undang Dasar 45. Naon deui? Bhinneka Tunggal Ika. Harga? Nyebut mati lagi. Ah, mung cina orang. Mung mati. Harga mati mah. Itu bisa ditawar deh. Iya maksudnya. Lenek nyebut nyawa mana ya. Oh, lanjut. Ma fata min umrika la iwadalah. Naon geus kaliwat tina umur moal bisa dibalikan deui. Wa ma hasala laka minhu la qimata lahu. Anu geus berhasil wa ma hasala laka minhu sesuatu yang sudah anda lakukan la qimata lahu. La qimata lahu teh lain tidak berharga. Geus moal aya nilai nu bisa nganilai deui laki mata. Wa ma hasala laka minhu sesuatu yang sudah anda raih laki mata lahu geus nilai tertinggi. Setiap detik harus gol. Teu meunang lapar. Hayo. Aya pemain bola nu resep ngagocek heh. Lain hayang asupkeun, hayang kasebut jago gocek heh. Aya pemain anu hayang kasebut jago tembak. Jebrut, les liwat deui, jebrut liwat deui. Nah, kunaon sia kitu? Bisa nyaho aing bincurang aing heuh, pan aing siruyung deuh. Siruyung. Semuanya ada batasan. Lanjut. Ma ahbabta syai'an illa kunta lahu 'abda. Apa yang kau cintai maka engkau menjadi hamba dia. Wa huwa la yuhibbu an takuna li ghairihi 'abdan. Dia meminta Allah agar kamu tidak menjadi hamba yang lain.
Jadi lain-lain anti dunia, terjadi hamba dunia. Dunia jadi hamba mana? Pek. Nu repot jelema jadi hamba dunia. Tika hes-hes semikiran. Can bogah yang bogah geus bogah sini paling batur. Atur aya aturanana. Jangan jadi hamba dunia cek Allah, mending jadi hamba aing. Dunia geus sia. Daripada jadi hamba dunia, malah loba hamba dunia mah dunyana teu boga. Jadi hamba na we hayo. Hamba hayalan, hamba lamunan. Melak meureun dina sugan buahna mah manawian. Ini banyak korban. Karena saya sebut otak tumpul doa mandul. Otak tumpul doa. Eta otak tumpul doa. Sada suara genang, enteng enteng tak embang di. Enteng. Ding ding. Nah, pedah-pedah ngaji hikam ini mulang. Damun mana ngaji hikam di Timur Tengah di ditu, di wilayah-wilayah Afrika, selesai satu hikam nanti syair gitu. Syairnya syair Arab. Allah, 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 Allah. Di orang dah, nama dah syair gitu. Lolopannya dianggap ngaji, mantak lagu ebit ketika mereka. Tuhan ada di dalam. Tetuman kieu mah ngawih nu kitu beureun. Nyahona kudu Jaffar cawatu. Jaffar khikil asbu. Tetang nyong carikeun aing atuh. Hayang seuri dek nyahona eta da geus ngarti. Jafarahi ki atuh make kitu sing pantes siga ka Gusti sok. Jafarahi ki lashbu. Bishafataiki wal wardatil hamru fi khaddaiki wal wardatil hamru fi khaddaiki. Amin gitu. Moal katibu aing mah. Engge bisaeun kakawihan sadunya ge bisaeun. Bisaeun. Merekah kedua bibirmu yang merah. Amin. Rona merah di pipimu sayang. Amin dewa. Syuruh aduh. Moal katipu, aing maneh mah lagu-lagu di urang anu nadana Eropa, padahal di jerona agama sudi dipoyok. Aing lagu-lagu gaya Timur Tengah, padahal di jerona eta teh paragi tari perut. Mun asa saleh teh tamu di mah agama yeuh cenah. Bade di setel di masjid teh sawios ajengan. Pintau pin, upin upin. Hanipu itu. Tong jadi jalma katipu hero. Lagu-lagu si Bimbo jarro etana naona makrifatna lagu-lagu kang Oma mah dina makrifatna teu peuti katepung ngan kritik religius Kang Oma. Iwan Fals juga kritik sosial da nyieun lagu mah pa sabenerna mah teu kudu bingung ari boga bakat mandiri kuring nyieun lagu Pramuka 5 menit kawan-kawan geus ditayangkeun lir geus lah bisa teu ngarang atuh ku sorangan kumane. Nuwabari nyen lagu kalakuan sapopoe belum cau gitu. Jadi lagu si Hendar sok ku calungan belum cau eta belum sampe belum naon deui belum peda belum boleh naon deui sada lagu si Wali ya sok belum jagong belum belum belum. Ingat mati jadi pesan-pesan. Apa yang kau cintai maka engkau adalah hambanya. Bahwa la yuhibbu an takuna li ghairi abdan. Ia tidak mau kau menjadi hamba dia. Jut. La tanfa'uhu ta'atuka wa la ta'atuka. Maneh ta'at teu matakna beungharan ka Allah geus dibahas kamari. Wa la tadurruhu ma. Maneh doraka teu matakna miskinan ka Allah. Wa innama amaraka bihadhihi Allah merintah Allah ngalarang wa nahaka an hadhihi lima yaudu urusan mana cek Gusti
tidak keperluan aku kadang. Sia dijieun ku aing dipasilitasi ku aing tah dunjana, tah ngamakanana, tah caina, tah panon poena, tah bulana, kop sia, ya aturanana ngawaro sia teu mentak namahan beunghar, teu ngawaro sia mah tak masing-masing. Sabada teuing keur sia. Ya genah tah jeung dunungan. Lanjut. La yazidu fi izzihi iqbalu man aqbala alaihi. Sama tadi ya mah, manamahan kaagungan ka Allah jeung nyang hareup terus. Wala yang kusu min izzihi idbaru man moal mata kurangan ka Allah jalma nu teu nolot baru anhu pokona ti 50 ka dieu mah ceuk ana ge penegasan-penegasan ti hanap we nya ngan ieu mah dibaca saya teu pantabaruk we supaya eces meninganan kitu. Lanjut wusuluka ilallahi wusuluka nu disebutkeun nepi ka Allah lain maneh kudu nangkep Allah lain nyaho kana ilmu tentang Allah terus wa illa geus dibahas di kamari terus pajalla rabbuna ayyatasila bihi syai'un lain kurang kudu padeukeut bersentuhan lain terus au yatasila huwa bisyai'in geus lanjut ya uco tong mencen waktu qurbuka minhu an takuna musyahidan likurbihi nu disebutkan maneh deket ka Allah lain kudu molotot nya Allah ngagayabang ngecepat jeung sagala rupa eta musyahidan likurbihi isyhad terus wa illa famin aina anta wa wujudu qurbihi lamun pek teu kitu rek kumaha maneh mikirna jeung ayana qurbah Allah jadi nu disebutkan deket ka Allah lain deket kudu nangkep Allah paham ngarti iman percaya cak itu nepi eta nepi urang sok terasa nepi kitu dalamun ajengan lamun kieu mah lah anu disebut nepi ka Allah teh barang keur dikir teh rep aya nu nangkeup tuluy bray aya cahaya seng sengit asa meureun ajengan deket jeung Allah teh padahal setan bisa jadi tong hayang kitu geus kieu nu disebutkan bersentuhan, nu disebutkan bermesraan yang Allah. Kieu teh bermesraan. Pangeresa sabenerna lain ngudag-ngudag Allahna nu hese mah ngawujudkeun perasaanana rasa Allah. Ngawujudkeun dina diri urang, mentak kudu loba dilatih nu kieu mah lain loba dipidatokeun. Hek sadiakeun waktu dikir kopi, rek bari tungkul pek ceuk kana ge. Dikir kopi di mana we di mobil di nanaon. Mata kana mana Mang Roni? Di jero atuh mana mangan di dinya we tadi teh kumaha ucu. Waktu pan eta waktu. Lulus sadayana. Tapi kan anak keur ngarobitohkeun kalbu ka Gusti, kadang kudu di instrumenan ku alat sajian. Naulah-ulah teuing. Eueuh. Sok siapkan gancangan Doni mana si Doni nanaon teh ieu mah kudu di segag we dasar santri kan bae da sok usahakeun kada ulah disebut urakan ajengan jejeun nyampuradukeun haikam jeung urusan maksiat entong salah paham kitu bageur ieu mah sekedar instrumen instrumen. Jadi deket ka Allah lain deket kudu ngarasakeun aya nu ngagalentor. Ningali cahaya anu ngemprai teu kudu. Tos we. Jadi tinggal ngalatih rasa gitu. Pak, kalau peci sudah di sini, kungsi asa leungit kopea sok ente ka puncak gunung. Sapatu dipake tapi urang malawung, sapatu dewek mana sapatu? Sapatu mana? Cek batur aya eta ke, asa eueuh. Allah nate ngeus jeung urang teh ngan asa eueuh wae tinggal ngawujudkeun asa aya kitu. Hek. Ya, tinggal ngawujudkeun asa aya. Nangtung. Berhati suci, berakhlak mulia, wajah bersinar,
dengan cahaya ilahi. Senyum tercuda selembut salju tembus ke hati. Berjuta-juta umat manusia datang padanya, mohon bimbingan, mohon tuntunan, sucikan diri. Tingkatkan iman, takwa pada ilahi. Sucikan batin, tembuskan diri padamu Rabbi. Oh guruku yang mulia, bimbinglah kami. Oh guruku yang agung, tuntunlah kami. Oh guruku yang mulia, bawalah kami. Oh guruku yang agung, tembuskan kami. Kiai anu tos terang ngono kitu mah tong hoyong nu kitu ieu mah pan rupa-rupa we hadirinnya nya rupa-rupa karesepna rupa-rupa karesepna kitu gino kitu gino naon ning baheula rupa-rupa kabeukeunna tah aya nu melalui nu kitu pa keunae keunae pangersa anu teu kudu ngangon entong-entong aya nu kudu melalui maaf kacapi. Kata na teh, zauk na teh, jelema teh. Ayo nu melalui gamelan,
Aya nu melalui seruling, aya nu melalui gambus, rupa-rupa. Matak aya musik sufi dulur nya di Maroko, di mana-mana aya, di Timur Tengah aya, di Mesir di mana-mana aya nu disebutkan musik sufi. Di Indonesia kurang dikenal loh, baru debu. Itu pun Syekh Yusuf sebagai ahli tarekat orang Amerika. Lirik-lirik Indonesia dibawakan ku letah Amerika, rada hese ditangkepna. Mohon doa, biarlah saya akan membuat untuk menjembatani model lagu-lagu kitu. Eta lagu sufi. Lagu sufi. Mungkin orang lain tidak akan berani mengatakan, tembuskan kami. Tembus teh tembus ka mana cek urang? Hayu tembus panganten malam pertama. Seuri jadina. Surudut eta mah. Hayu deui tembus heupeu ye cu, speaker teh heupeu. Ya. Baik, kita lanjutkan hikam lagi. Biar ge hikam kene. Hek kadinya. Jelema teh Pak, kelompok ulama ngaji, ulama hikmah, ulama pidato, ulama politik, ulama ge lupa-rupa, aya kelompok preman, aya kelompok jablay, aya kelompok kabeh kudu dibina, kalerna gunung kidulna, kidul kulona, bak wetana. Ari jelema na sajadah jeung urusan urang. Bapak geus pernah can ngadakwahan awe bengal. Duh, ku urang didakwahan teh hayu cing kariceup. Bilih pada nyobian cenah pangersaan. Kehede aing teh kiai bil barokah cenah. Sia teh nyangharepan nu kitu mah. Mantak maneh teu daek nyangharepan nu kitu. Awas di akhirat ka dipeta tanggung jawab ente. Lamun teu make hikam. Kurang-kurang nama. Model tadi majelis ulama jeung pawabub bareto ngadawahan kelompok naon? Adat Baduy. Kurang-kurang teu neur. Sok-sok atuh. Teu kudu riweuh silih jeung kangkeun silih gorengkeun, mending bersama. 11 urang mawa bola hiji kana gawang, naon hesena? Daripada masing-masing hayang baroka bola, heuh. Mana teh resepna nya? Main bola bolana hiji ewang. Teu puguh tongtoneunana. Susah ngukurna. Teu sebolana mah hiji. Izul Islam wal muslimin. Eta gol nu kudu dituju ku sararea. Ari Izul Islam Jaya Islam teh lain ngeuweukeun agama sejen lain. Teu nincak nu sejen. Lebih mudah disebut naon? Piagam Madinah. Piagam Madinah teh dulur Kangjeng Rasul memimpin pemerintahan di Madinah, agama lain diberi kebebasan. Teu di sisi kudi hakna. Ieu di urang kurang tuntas ieu memahamina. Matak wayahna talar salapan bintang tea. Wa min ma'anil anjumin salfiyatun wahi kemah kotori kotun sakpatunik tisodia tarbiyatun demen opnain dimension. Jadilah manusia 9 dimensi. Baheula akung teh aya film The Six Million Dollar. Jelema dijieun beak genep juta dolar. Kusim kuring ini dijieun The Man of Nine Dimension. Manusia 9 dimensi. Kahiji perdalam ilmu salaf, nomor kedua perdalam ilmu persekolahan, akademisi, hikmah, pok kadinya jararoan, torikot jalankeun sakpah budaya, urus iktisodiah cing bener ekonomi, tarbiyah pendidikan, harokah pergerakan, siasa politik. Politik anu bener. Akibat berpolitik teu bener, jelema jadi sieuneun politik. Pahilitia politik jadi pulitik. Nipu kana? Politik. Atau politik jadi pulutak pelitak. Tungtungna pahili antara politikus jeung tikus poli.
Saya orang politik. Ting kelas naon teh nyaho aku mah batur. Ngan deu jelas mah lumayan we. Aya dongengkeuneun ka anak kincu naon euy buka PSI penegakan syariat Islam. Sanajan nganti ka kieu lumayan. Mana operator eta teh speaker teh. Bener kencu robah tah. Kadupa kreungit merencuk. Lanjut. Al-haqa'iku taridu fi hali tajalli mujmalatan wa ba'dal wa'yi yakunul bayanu fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna 'alaina bayanahu. Wa'yi naon wa'yi? Waras ati gatuh. Al-haqa'iku hakikat-hakikat teh keadaan sebenarnya. Padahal geus ngomong kieu ning sebenarnya hakikatna mah heuh sebenarnya teh hakikat teh kitu. Ngan dasar teu penting arti teh mah para hadirin sadaya, ai hadirin teh para heuh. Nyai para teh loba hadirin jamaah ngan dasar geus tu maneh para hadirin sadaya cek urang eta nu ngomong olok letah jadi hadirin. Geus si hadirin. Di sadaya teh hadirin teh adi. Balik deui kana latihan dakwah ye. Kewek keke tiap tanggal 8 ka darah dieu. Isuk-isuk luangkeun sapoe keur ngarobah diri aya hayang. Duh, anak teh keh. Di dieu kuat bingung menang mubalik di tiap aya haplah di dieu sok menang mubalik aya tablet. Kuat bingung kudu ngonang saha. Ngonang mubalik anu jago ngabahas. Cek hadirin di dieu hayang nyaho desa mana nu geus dibuktikeun ku si eta tuh urang dieu mah da ku anak tu mana dibawa nyata lain ngomong hungkul torojo jago ngaji ngawih ka ditu ngawih ka dia atau rek ngawih mah tong ngaji cerai ngawih cing puguh urang dieu tah punten sebab unggal poe nempo saya terus gay legeng deka hayang nu leuwih ti si uwaj cek urang dieu kakumaha tu aing nengana jadi hese. Dor aya tukang heureuy-heureuy atuh geus jadi badut cenah sok jadi mubalik. Aya mubalik sok na TV ning. Punten ah, lain ngupat ieu mah. Si cepot ya, sok geulas cepot. Ana resep ta ka budak, ah hade ngomongna alus sok menang bareng jangana dionang ka dieu. Disiapkeun ku ana transport. Ya, pokona 1 juta ka luhur lah, layak-layak. Naek ka dieu. Ayo naek. Geus sanggup pak kiai enggak. Atau macam-macam pati has teh di luhur, macam pati hawe, wassalam ini teh. Kita, Kang Asep ngeus kapan di dieu. Ada. Nyaker dalang mah meureun sakitu teh alus. Ikeur ulama mah dida. Hampura di belah mana meureun pendekatanana. Sudah. Al-haqo iku tah ya aning tah. Kunaon teh euy? Al-haqo iku taridu fi halit tajalli. Urang ngomong Triti ngomong. Triti. Lain tilu teri lain. Triti te. Tri tiga ti te. Taholi. Tahalli. Tajalli. Tiga kali. Tahalli. Ustad. Ustad di mana teh hilap deh? Tiga kali bener, sohek. Gini, ibu-ibu bersama. Gini, nu di luar bersama. Waduh, doa kene tahun harapan tak kudunyian tena orang lega aneh kat tukang. Amin. Ya, insyaallah, aipanya temu alobaan jangan. Ai panyate ada nu ngabahasna ge jelema sempral sebrul kieu patut cenah. Mena berasna paling aya ge 20 urang 30 nya diakeun. Hur geuning loba baraya teh. Itu bener perlu nu kieu teh. Eta teh ai ngamutol ahikam teh. Hese teh. A jujur nu bener. Hese babari. Lebah naon hese teh. Eh?
mahamna gitu. Paur ngagi celekna eta dan paur pisan mah. Paur ngagi celekna. Talung-talung ngabahas sifat 20, ngabahas umul barohin. Najan rumit secara mantiki teu paur ti soledad gitu. Ai ieu pan bangsa pika paureun wungkul. Model rek kumaha sia nganggap Allah teh jauh jeung maneh. Apan Allah teh nemongan dina sagabeh perkara. Teh ngomong gitu teh teu wani pun meni teh. Ya jangan jajan make wani, da anake bari tanah teu wani. Ngan sanggeus ngamalkeun dikirna, diajare ngarasakeun. Tuluy karasa limpahan ti Allahna. Heuh bener ning kitu nu bener teh. Jadi lain samata-mata ngabahas yeuna. Tiap kaidah hikam nu 282 geus dilaksanakeun gitu. Sanajan canpul geus aya karasana. Nya nu kieu-kieu kos kimia teh beda. Zat ieu dihijikeun jadi anu, zat ieu dihijikeun jadi anu gitu ieu teh. Kos kimia mentak ana ngomongkeunana teu pernah ragu-ragu, da geus pernah gitu. Ieu jeung dihijikeun beletek jadi eta, dihijikeun beletek jadi ieu gitu. Karena urusan rizki. Kitu mah hubudunya, teu hubudunya. Tapi menguasai dunia. Daripada hub teu boga, mending keneh teu hub tapi boga. Kudu-kudu teuing mending keneh teu hub tapi boga geus eta aku. Susah munurna. Omekeun dicus bae kana cu. Cing peka cu. Wa lain lagi tukang ceramah di gedung-gedung besar. Di internasional. Jadi lamun cek tepat digenahkeun teh rada sok aya hadatan tah kitu ucupan genah kana ceulih teu heupeu kawin sora geus kieu punten nuhun ieu geuda rido pun santri we itu al mukarram Ustaz Effendi ketua MUI Desa Cibubur nu kagungan son teh ieu teh jadi henteu teu nyewa doakeun sing mungkin maju usaha amin sirek nyarewa mobil. Hei kadinya, bukan sabar aja mobil teh Ustaz. Besok di, ah, heh, mana namanya homerun? Ayah 40 mobil lah, ayahlah 40 mobil. Sirek nyewa nu model naon. Akhir di dia mau budak biasa ya, tukang nitah manggulan tanah di dia. Lain agul lah, deka. Daya istilah di dia mah santri aing haram miskin. Kuring ka santri eta unggal poe ngomong bener teh santri dewek haram miskin sia lamun aya santri aing nu miskin pasti amalan teu diamalkeun eta mah pasti moal bawa kesalahan bukan di studio tapi di pesawat Anda tah budak anyar keneh pulung minantu ku ajengan Romli bejana geus nya nih mah euy. Legeg sia karek 1 taun imah geus gede bari permanen dewek di istana teh nu ditemongkeun 10 taun. Iyo pulung minantu ku Kiai di Bogor maju dewe. Sok sirik kadang-kadang anak ini nyobarudak. Mun aing aya nu ngurus cara sia meureun aing segede kumaha poe ieu. Tah budak tah Dedi tah. Coba nangtung deh yang nanya nu ngaran Dedi Tanjung Sari. Budak diajar puasa na daekannya. Karek sabara bulan puasa teh? Karek 20 bulan puasa na. Pesantrenna gede, madrasahna lega, namahan deui tanahna teh budak. Sabara areun namahan teh? 4. Nya eutik namahanana ngan 40 areuh. Harga dirinya mah paling ge 8.000 perak. Nah eta jelema ngajual ka manehna. Kudu 13.000 keun bae beuleu eku sia cen. Peta ka Allah. Hayo ucu hayo kasep hayo sing mararaju maneh. Ya, amalan-amalan geus diijazahkeun, amalkeun ku maneh. Panggenah-genahna di dieu mah ijazah teh. Naon sababna? Teu kudu mere amplop jeung eusina, komo amplopna unggul, teu kudu. Eusina ge teu kudu kitu. Ajengan atuh naon maharna maneh daek kemahi sebagai mas kawinna daek. Aya ku genah euy. Mentak lamun teu maju we sepek sebelen aya. Lain kudu panas harenghing. Jadi itu kumaha? Ulah ku ngalamun, ulah da moal nepi ku ngalamun. Ngagidik cing bener.
kabeh geus dialaman ku anak. Tuh taholi. Kurangan dosa-dosa. Geus taholi teh geus panah teh geus. Da buktina manehnya. Poe tadi sabar hiji maehan euy. Maehan jelema maehan geus teu aneh. Can ngarasa ti baheula. Taholi eta teh ucuk. Teu wani migawe dosa gede. Bejana malam tadi menang parawan opat euy. Setengahnya bahasana. Nah sebabnya, pan diurang mah budaya kikituan. Salira teu kikituan, taholi ya gitu. Ya. Hari ini putih menang sebelah juta minggu kemarin. Entu ah, entu taholi. Loba dosa nu kurang ditinggalkan loba. Ulah sok tawadu teuing meuni sigapang jore-jorena hirup teh embung deka tersep kayak gitu. Perjalanan mah perjalanan sing pugu geus 7 kilo 8 kilo deui kitu. Tong nyebut teu acan abdi mah teu acan angkat. Ah, nang kikituan. Da geus ngareuyeuh. Tersep anu ieu guru na nganilaina teu puguh premna, teu puguh ukuran. Jadi ka muridna teu puguh cekeleun. Geus salira teh taholi teh. Nancan beres mun arek kok kitu. Geus dikeureuyeuh ngan loba dosa nu ditinggalkan. Kahadean nu dipigawe memperindah diri dengan akhlak baik loba. Daek ngaji nutupan urat. Salat, salat fardu, salat penting, salat sunat. Ulah sok ngomong kieu, yeah, salat ge karek fardu hungkul. Tata geus salah teu ngomong kitu. Salat fardu pigawe cing bener. Salat sunat keureuyeuhkeun. Ai sunat teh mun dipigawe diganyar, teu dipigawe teu disiksa. Nanaon teu aya ninggalkeun sunat? Duh. Boga wawasan baru euy. Ninggalkeun sunat teh nanaon? Sabar puluh tahun Indonesia para ulama pidato di mana-mana hadirin aya sunat mah teu dipigawe kitu nanaon. Dalam arti teu matak digebugan gara-gara ninggalkeun sunat. Tapi nalika dicontohan cara tadi teh Mang Jejen ditimang amal iraha caritana di akhirat engke beres kiamah timanganana gede pisan amal hade wadahna aya nukatuhu keur amal hade nu kenca ditimbang amal hade saton amal goreng 1000 kilo maka sebutlah kira-kira malaikat pasti kena bingungan kemana kini si jeje ditimbang matang uy. No ay gorowok teh ti pasir enu ngomong kitu emang takut mama tak nahawan uy coba hei kanyahuan mana emang orang kota lain orang leweng ya denge orang leweng ada tukang di leweng sih tadi nake ngalah suluh tu di Kutasari tadi tu mengageruan babaturan di Lebak. Oi. Awahanana. Oi. Pagaweanana di leuweung anak buah ya, Tarsan. Seteh. Cek ti belah Lebak. Naun. Terus tong waka diputuskeun. Aya naon? Cing judin bijilkeun gambar timangan gradin. Nyieun gancangan maneh teh euy. Cing jadi ahli arah genah katanya ku batur. Atawa naon atuh kalimah nya nyunanuna gambar piring dua siki make cakatuh. Raya tempuun jelema. Hitung-hitung layar tancep. Hikam berteknologi panitia cari tanah. Oi, tong waka diputuskan tak jelema. Oi, ayah nu tinggalan. Naon teh nu tinggalan teh. Oi, bareto basa ka kota nelek bujur. Jur si Iis ditelek-telek eplok channel plek teplek keplok keplok
Blok, sebenarnya mah lain bujur-bujur teh nu ditempo baenal bujuroen. Tatangina nu ditelak-telak mah saudara. Aduh, syurudut euy. Kunaon meni melong wae, anu dipelong mah eta dua gunungna eta antawisna eta. Kawah Candra dibuka. Tapi henteu ti kadinya, kasupna teh kana dosa leutik, aya kadar nempot ti luar kitu mah. Dinaon teh ditimang, diasupkeun kana naon? Belah mana? Naon teh? Dosa naon? Saha? Urang sararea tong dikaingkeun wae sia. Jiwa seni nabi jalan mah teu bisa ditahan mah kieu. Teu bisa anu ngomong cara betul. Jadi saleresna pada melansunna teh nya upami dikantun teh saleresna berbahaya. Margi upami nalika ditimang kan aya nu gaya kitu ngomong teh anu mah teu bisa renyem ti jero teh kekeh seni na kudu bijil. Oi. Apaan geus ditimang poho deui kata tumakeun. Ngan sabaraon? Naon teh? Dituna dina wadah mana? Atuju laut ka mana? Kana amal? Goreng sanajan ngan ditambahan. Da memang tadina kumaha? Waduh, julaeut teh adah. Si aing kudu ka mana? Neraka dicokot teh saraon taku. Palu ketua hakim teh, hakim ketua. Dicokot palu. Barang rek didagorkeun. Aya deui nu ngagerewang. Di pasir belah wetan. Aya naon deui? Tong waka. Aya nu si jelema eta bareto pasar rek ngadaang. Kulub sampe maca naon? Bismillahirrahmanirrahim. Ah teu pira pagawean sunat. Dipecak heula we ditimang, na timangan leutik, celuk sabaraha? 5 on. Hadirin kira-kira mun ieu 5 on, ieu 5 on jadi kumaha? Matang deui tong salah. Paham, ari kagorengan mah 5 on teh. 5 on ai ka alus, tagening jadi. Kitu keur da aya atuh naon ge tinggal nyieun tenyo. Panon mana? Aya tempo. Aduh, gini mencrang ngantalina. Aya kita teka tempo hidung tamang nau. Gitu. Oh, oi. Tong akan diputuskan. Nuka tuh amal hade nuka ja, amal goreng. Itu kesusian yo saton jeng 1000 kilo. Nu kahadean saton nu ieu 1000 kilo jadi matang eta mah dalam rangka ngalilieur pendengar we heulana. Kasenianana eta mah sabenerna mah aing ngomong mah da kudu make reka-reka. Oh. Dituna we amal goreng nelek-nelek bujur tea. Di belah mana? Di belah kenca. Julaheut ka mana? Atuh hakim ketua teh rek naon mutuskeun yen si maneh teh kudu ka aya nu naon wajanah encan surudut encan woi kade tong wa kadi naon kitu aya nu tinggaleun naon kitu nu tinggaleunna amal naon teh basa rek ngadahar sampo maca bis teu pira eta teh pagawean sunat coba timang tong ka dina timangan gede lah dangan sia petik nyen deui we maneh dihanap jeung ge nya nah ini tah teu buka guru teu wani ngalaman da lain pagawe teh mah santri heuh tagenahna ajudan santri teh kitu adap pan ka urangna tara punung nya dulur
boga lima kuring nu tukang merapat ka kuring terus boga nu penerbitan anu ngurus pemuda nu ngurus anu nu ngurus anu tuh aya ditimang teh sabaraha ons dituna we ka mana. Tahap awal mah berpikir 5 ons jeung 5 ons jadi kumaha. Tapi aya aturan manja abil hasanati ari kahadean mah dilipat 10 ai kagorengan mah hiji bayar atuh si kahadean anu 5 on jadi sabaraha jadi 50 on 5 kilo julaut ka mana atuh sugan aya nu ngagerawan deui eueuh euy sepiak sieun ditinggaleun maka si pulan dikamanakeun ku malaikat ka surgana gara-gara migawe ulah dianggap ninggalkeun sunat teh teu naon nalika dina timangan mah sarua wae ngalaksanakeun wajib jeung sunat malah bisa gede kadang-kadang ganjaran gede kena sunat naon sababna cacak-cacak teu diancam dek migawe dari sisi itunya pak nilai tambah lagi kadé sararea ulah wani-wani ninggalkeun ibadah hegae menurut kitab masing-masing wetong silih poyok ibadah pandaloba model salat hoer nisfu Saban 100 rakaat boro-boro ku Wahabi ku sasama NU ge di babad da dina kitab Fathul Muin ge kitu cek Fathul Muin wa bina bida ilmun karoh di antara bina nu kudu diingkaran adalah eta salat 100 rakaat itu ting bener keterangan ting mung itu ya di dia alhamdulillah tiap malam nisfu Saban cenah kamari aya sabaraha aya 500-an karena 500-an mah air salat 100 rakaat eueuh nu kapengpeongan eueuh nu ngadadak cuplak hulu sorat-sorat dasa we itu di urang teh kitu sabenerna mah mung kedua supaya mung disebut salah pakai keterangan di mana ta'arud pakai trok pendapat antara ahli fikih ejeng ahli tasawuf nunya lain tasawufan maka berpihaklah pada ahli tasawuf sabab ahli fikih mah modalnya ngutak-ngatik hukum ahli tasawuf mah pengamalan testimoni lain aja ngajian teu make ingana deui ge mun dijikole diakui malah legenda teh afan jago naon mudalik dia geus diomongkeun kamari mau diomongkeun ku anha jago dulak di Cikole teh si ieu teh Cibeureum sohorna anu mah abuy bulago di Cikole mudalik bari jago dulak seniman minangkana tuh dulur ya muncul ahli fikih yo dina kitab ieu ge kitab naon kitab fikih oh fikih lamun kitab fikih punten bagat pertimbangan hukum dasarna istimbat tina Quran tina hadis ari ahli tasawuf kunaon make wani kitu sok disebutkeun Imam Ghazali Syekh Abdul Qadir amalanna teh eueuh dina hadisna eta teh anu jadi mantapna teh anang haja berangkat ka Madinah poe Rebo mun teu salah Rebo poe Salasa Rebo Kemis di Madinah 2 hari berangkat ke Mekah malam Jumat hari Jumat tanggal 14 Saban ting umroh nu taun mana lah poho deui tah depan Minang teh urang ngaha poho deui taunna mah geus sepakat dengan semua rombongan kita nanti malam salat nisfu Saban di Masjidil Haram aider teh eta khatib Wahabi pidato bebeakan ngajojore kana salat hoer i'lamu ayyuhal hadirun bi anna salatal khosata fi nisbi min sya'bana batil la aslalah salat malam 15 eta teh batal eueuh sumber tin hadis
tepa ka Indonesia. Nah kunaon orang Indonesia menang loba nu tukang ngabadugan kunut. Ijit ka nu karet. Apan dialajarna ti ditu? Nah kunaon make diajar ka ditu? Gratis. Eta nu jadi soal. Urang Indonesia teh pangheju-heju na kana gratis. Ana mah apal mun anu beletak-beletek asia budak ti anu sia. Wingi nya pabrikna gigituanan. Mentak teu pernah gimir anu nya hareupan nu kitu. Teu pernah. Si jajan mah karek taluk mun ku wali. Mun ku wali Allah diketal sabab ikhlas. Hari kitu mah karek pinter ah sori ya. Moal munur dina soal mempertahankeun ahli sunah wal jamaah. Jadi anak makmum Allah singkat cerita. Karena non tadi ngomong. Nisbu Sya'ban. Nisbu Sya'ban. Ya. Cing uninga bager kunaon Imam Ghazali, pantar Imam Ghazali, pantar Imam Syekh Abdul Qadir Al Jailani menang sok nengkrung di nak kitabnya tetapi diayakan kubatur di badugan oge. Makom Syekh Abdul Qadir Al Jailani di Irak, lapis emas warna dibom ngahantem. Alhamdulillah tebitu wae dibom sarua wae ngan tebitu aya karomatan lor. Namun ditanya Syekh namun nengkreng-nengkreng teu eta pendapat dina kitab Al-Gunyah meni telongret-longret disebut teh 30 sahabatna aya dina Bukhari eueuh aya dina Muslim eueuh. Sedangkan pusat rujukan hadis mah Bukhari jang. Ya kudu diterangkeun nu kieu yeuh kami ya. Sebab tasawuf loba di baduganana ku eta. Kelompok hadis tekstual. Tekstual. Kudu aya tek hadis wae. Ai pagawean ahli tasawuf di Korehan loba eueuhna hadisna. Aya salat dapnil bala segala rupa. Lain salat bala-bala, dapnil bala. Bala-bala mah tadi aya lihat tadinya. Hating-hating apa. Disalahkun. Sholat itu disalahkun. Sholat itu disalahkun. Jejen menjawab. Teecek-ecek dipilih melalui konferensi. Di SK-an ku Asyikh Al-Adibillah Al-Habib Lutfi bin Yahya. Saya menjawab. Lain debat. Lain pasti lain. Meluruskan. Satu. Tidak ada dalam Bukhari atau Muslim sebagai pusat hadis utama plus Sunan 7, Sunan 9, Abu Dawud, Tirmidzi dan lain-lain, Nasa'i, Hakim. Bantuan anak, bantuan anak. Ngomong nuki hese, Pak. Sebab dia dasar hukum ya. Undang-undang itu, undang-undang Islam. Undang-undang Allah deh. Lebih itu undang-undang negara. Lamun lain dokter hukum malah wani ngomong kieu ngan anak mah teu diwisuda we keun bae lah teu diwisuda duh meni jempling euy ting nunutan ting molotot berani-beraninya Al-Ghazali Abdul Qadir Jailani menyatakan dalam kitab-kitabnya bahwa ada salat nisfu Sya'ban sedangkan dicari di dalam sumber hadis utama yaitu ada atau tidak? Tidak ada. Berarti ini adalah bid'ah. Bid'ah. Campur heureuy heula teh kana ngomong kitu. Satu. Sabara lila jeda waktu antara Kangjeng Nabi jeung Imam Bukhari? Eta heula. Mana Nabi uninga mun telepat 500 tahun? Imam Bukhari di abad keberapa? Aya cing tarik nu nyaho saklek cing tarik ana susuganan kene ngomongna. Diterbitkan hadis tertibkan. Kan beliau melacaknya 16 tahun. Dari umur 16 sampai umur 64. Ya, beliau itu. Beliau mengumpulkan hadisnya berapa semuanya? Sejuta. Kurang lebih sejuta hadis. Iyo di alat tidir. Lalu beliau timbang, maka yang bisa niniakan ke dalam Bukhari 8.000 ya. 8.000, 7.000. Yang saya tahu 8.000. Kang Jajan te diktator pedah aing kiai henteu. Oi cing nyaho sakitu. Lu Sejen,
kira-kira tuh ngelawan Rois. Teu kitu henteu. Amun ana bertanya dalam arti terbuka, semua berwenang. Kulang rewi 8. 8.000 teh jadi 4 jilid. Mun ku urang dibaca da didik tiap poe Sabtu pan dibaca Bukhari teh. Lain orang tarekat jauh tina Bukhari, mentak ka dieu nu diajar tarekat ulah jauh tina kitab bisa disebut bodoh ku batur. Ulah marabkeun wae jangan jejen, tua jangan jejen. Ai maneh hirarek pinterna tuh. Aduh abdi mah teh sepuh teuing anak maneh tuh pesantrenkeun. Ya mah bapa nanti anak nanti jadi belet sararea. Nu mantak torekat deleyak batur tasawuf deleyak batur teh orang tasawuf lupa bodoh. Ya kudu bejakeun mah. Blak-blakan ya kang. Untung sareatna anak baheula digembleng heula ku para guru NU. Ti 8.000 hadis teh kurang leuwih lah 8.300 diayak-ayak beas lobanu rawina beda hadisna eta-eta keneh. Disebutna tikror. Maka ditahdzib deui diayak-ayak beas tinggal kurang leuwih 4.000. Mun hayang maca hadis nu teu tikror teu loba diulang-ulang nya eta tajrid.